Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayataji pasal. Al-arkanu ari rukun-rukun allati talzamu anu wajib fiha dinalati naon at-tuma'ninatu tuma'ninah arba'atun eta aya opat. Ar-ruku'u tegesna ruku' wal i'tidalu sareng i'tidal was sujudu sareng sujud wal julusu sareng calik baina sajadataini antawis dua sujudan. At-tuma'ninatu ari tuma'ninah hiya eta ari tuma'ninah sukunun eta cicing ba'da harokatin saatos gerak bihaitsu yastaqirru kusa kira-kira tetep naon kullu udwin satiap anggota mahallahu dina tempatna biqadri subhanallahi ku saukuran maca subhanallah. Ayeuna pasal netelakeun tentang rukun-rukun anu wajib dina eta rukun teh aya tuma'ninah. Al-arkanul lati talzamu fihat tuma'ninatu arba'atun. Ari rukun-rukun anu wajib di dalamna aya tuma'ninah eta aya opat. Tayeuna urang lari heula ka handap naon ari nu disebut tuma'ninah. At-tuma'ninatu hiya sukunun ba'da harokatin bihaitsu yastaqirru kullu udwin mahallahu biqadri subhanallah. Ari nu disebut tuma'ninah hiya sukunun ba'da harokatin eta cicing tenang saatos gerakan di mana setiap anggota teh tetep cicing dina tempatna lamina saukuran maca subhanallah. Jadi tuma'ninah teh cenah ge cicing sabada gerak. Ari kamari mah dina saktat kan aya cicing teh memang eta mah teu sabada gerakan. Aya eta mah. Ta ieu mah cicing sabada gerak tuma'ninah teh. Di mana setiap anggota kudu tek cicing ulah loba gerak gitu dina tempatna. Tayeuna anu diwajibkeun rukun di dalamna teh tuma'ninah nyaeta aya opat. Anu kahiji naon? Ruku'. Nah, ari ruku' teh kan sabada gerakan tina ngadeg. Tadina ruku' teh kudu tuma'ninah, kudu cicing heula. Ta saukuran maca subhanallah eta teh minimal. Ngan ari biasana mah di urang mah kan sok diisi ku naon? Ku bacaan subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Tadina ruku' teh jadi dieusian ku eta. Ku maca tasbih ruku'. Anu kaduana i'tidal. Sabada ruku' i'tidal. Ari i'tidal teh berdiri tegak teh nya. Jadi kudusina tegak heula, berdiri heula. Tuma'ninah dina i'tidal. Malahan mah aya bacaan, aya bacaanana kan dina i'tidal teh.
Jadi sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Tadi i'tidal. Jadi ulah diameng itu acan ge tegak kitunya. Tos baca deui bacaan naon? Nya bacaan i'tidal gitu. Kudu nama sina ajeg heula kana minage i'tidal. Berdiri tegak. Anu katilu wasujudu. Sujud. Ta mengenai sujud kamarikan atosnya. Anggota sujud gitu. Terus deui dina syarat sujud oge atos kamarikan. Ngan sing emut bahwa dina sujud teh kudu ngaberatkeun naon? Mastaka itu kan. Kudu pak heula simpen si tarang teh dina tempat sujud. Taneme bacaan sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nah itu dina sujud. Malahan mah dina sujud terakhirnya dina salat jadi disunatkeun berdoa tadina waktu sujud teh. Sabab dina waktu sujud teh Allah langkung caket cenah ka hambana waktu sujud tibatan urat nadi nu aya di saeta hamba. Jadi urat nadi nu aya di urang teh geus caket pugaya di urang kan. Ta Allah mah langkung caket dina waktu sujud teh. Nu matak saberes urang maca bacaan sujud, tasbih sujud, sok dirinya ta ngadua. Ngan ngaduana kudu ku basa Arab. Sabab lamun lain ku bahasa Arab mah dikhawatirkeun bisa ngabatalkeun salat. Nah itu. Jadi teu tiasanya. Jadi kedah ku bahasa Arab nu urang apal we. Anu terakhir wal julusu baina sajadataini. Calik antawis dua sujud. Tadina calik antawi dua sujud naminan calik naon? Calik iftirosnya. Iftiros. Ngampar gitu. Tadina calik di antawi dua sujud ge bacanananya malahan mah leubeut pisan ku doa dina eta calik antara dua sujud teh. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Rabbighfirli Gusti hampura abdi hapunten abdi. Warhamni saramugi Gusti masihan rahmat ka abdi, kasih sayang ka abdi. Wajburni saramugi Gusti nambal hartosna jadi ditutup kitu sagala kakurangan dina waktu salami urang salat teh. Sabab salami dina urang salat aya wae gogoda ti setan teh. Toleh ayanya numatak urang nyuhunkeun ka Allah wajburni Gusti tambal sampurnakeun mugi Gusti masihan kasampurnaan. Warpani sareng mugi Gusti ngangkat harkat darajat abdi. Angkat Gusti harkat darajat abdi. Warzuqni sareng mugi Gusti maparin rezeki ka abdi. Ai rezeki kan syukurnya aya termasuk oge kasehatan ge rezeki keneh kan nya. Kan tenan dina masalah haliah kadunyaan mah rezeki itunya. Budak anu saroleh kan disuhun kurang teh rezeki keneh sami. Saresna mah salianti harta benda teh. Wahdini sareng mugi Gusti masihan pituduh ka abdi. Supaya urang aya dina jalan anu benar gitu nya. Taku urang disuhunkeun ka Allah hidayah pituduh. Sabab upama teu aya pituduh ti Allah mah
nyatang tuh urang teh dina kasesatan, dina kasalahan, namun salah jalan gitunya. Ya pasti bakal sasa bae salah jalan mah. Ayeuna jalan dina kahirupan terutamanya. Tak penting pisan kurang disuhunkeun ka Allah pituduh teh. Wa apini sareng mugi Gusti nyehatkeun, nyalametkeun ka abdi. Tak kasalamatan disuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Malahan mah teu wungkul salamet di akhirat, di mana akhirat makan kehidupan abadi kekalnya. Terutama deui ayeuna di dunia gitu nukur disorang ku urang. Nya diperlukeun gitu sehat wal afiat teh. Jadi lain ngan sehat wungkul, bugar tunya badan teh tapi afiah. Jadi sehat wal afiat teh sehat anu nyana kana kasalametan, afiah kasalametan gitu. Sabab teu saeutik kan ayeuna jalma anu katinggalina mah sehat itunya tapi teu afiah. Teu afiah gitu, teu bisa nyalametkeun. Wa'fu sareng Gusti ngamaafkeun ka abdi. Sabab dina sagala rupa gerak ogenya urang teh teu weleh aya kasalahan teh rek nu dihaja atarwa nu teu dihaja rek gede rek leutik oge. Teten mata kurang ulah lat dibaca eta doa teh. Tak kitunya aya 8 sadayana doa dina waktu calik antara 2 sujud. Wallahu a'lam bishawab.